Assalamualaikum jumlah lovers Indonesia. Ayeuna urang arek ngupload video bodor Sunda deui anu nyaritakeun hiji pamuda anu mangkat ka jelema nu sagala bisa ngubaran segala penyakit kusabab manehna ngarasa boga gangguan sare anu henteu cager-cager wae. Manehna mineng ngalaman sare bari lempang, jadi manehna asa ngaganggu anggota keluargana. Hayang nyaho kelanjutan dan keseluruhan ceritanya tonton video nanya. Sampai nonton tong like, komen, subscribe, dan share ke media sosial marane. Oke, selamat menyaksikan. Waalaikumsalam. Kalau Mbak, ya, Neng, ya. Neng. Bungi, Mbak. Bungi. Aya keluhan naon anjeun ka dieu? Kieu bah, abi sering pisan mapah dina kaayaan sare. Abi hoyong dipasang obat nu bisa ngadamangkeun panyawan abi bah. Oh, gitu. Gangguan sere anu minang terjadi ka saha wae eta mah. Jadi anjeun teu kudu khawatir. Ayeuna abah arek langsung mere anjeun hiji barang nu pasti khasiat. 2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later, 1. Ya, barengan. Jadi saat acan anjeun sare ya, awurkeun isi waya na jero kotak eta jika muteran kasur anjeun. Nah, ieu bah. Di obat jang sare gen bah. Nah, kudu diawurkeun tipika uriringan kasur. Eta mah lain ubar jang sare, ieu mah paku payung.